Ma! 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 Ayah naon sih teh? Mati ma. Aku naon atuh sih teh make bisa jadi kieu? Apa aing jol-jolnya teteh? Lah baunna sia mah ilang beakeun ku sorangan. Tungan nyokot peta di neuleum mah. Bakal maot mah macan kawin aing. Ka aya nanyakeun kawin, karek digegel engang mewek. Lebay sia mah. Mana ka dieu urang peta dinan? Hah? Ilang? Cup, tinggali aing bisa kieu ba? Edan hadenya. Eh, ayang atuh ulang meuli di mana? Lain meuli da urang mah ku sorangan, cup. Lah, kumaha bisa kitu? Teuing aya nu nyetet beuna tangka langsung kieu we. Nyobana urang ge ah. Entong keur bisi lewe maneh mah nyeri bisi teu kuat. Ngabejaan eh aing ngakarunya ka maneh. Am, tingali ulang am, bisa ngapung urang mah. Ih.